أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillahilladzi faddalana ala kasirin min ibadihi mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul karim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ilahi anta rasuli wa radaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka wa a'tini ma'aka abadan. Ashab al-fadilah bittariqatil qadiriyah naqsabandiyah suryalaya khususun likut birrabani Syekh Muhyiddin Muhammad Abdullah Saifullah Maslul Qaddasallahu Sirrah. Pamugia mantenna ku Allah Subhanahu wa taala dipanjangkeun usia dunyana. Amin. Disampurnakeun kasehatanana. Amin. Tambih-tambih kaberkahan sinareng karomahna. Amin. Tangtosna ngocor nagolontor ka urang samudayana. Amin ya rabbal alamin. Kamu mantena oge umi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin wal hadirat, para pecinta kesucian jiwa rahimakumullah. Sujud syukur sapinu langit sinareng bumi milus samawati wal ar rahim dina wangkit ayuna urang sadayana alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan urang digiring ku Allah Subhanahu wa taala karaudah min riyadil jannah anu mangrupikeun kabagjaan anu hakiki dipasihkeun ka urang ti Allah Subhanahu wa taala. Mugia salawasna urang sadayana dijantengkeun ku mantena abadan syakuro, tegasna hamba Allah anu selalu bersyukur ka mantena. Amin ya rabbal seteacan urang ngawitan kana deresan nu biasa dideres dina ieu pangaosan anti gempa manaqib Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah. Maka simkuring di atas namina sedaya reng-rengan pengurus Madrasah Al-Raudah TQM Surya Raya Sirnasa tangtosna ngaturkeun rewuhun kasadayana ikhwan wal ahwat anu dinadangan ayuna janten pemangku sadayana dina ieu acara pengajian manaqibat. Mugia sareng mugia khidmat urang sadayana nukeur diajak ditampi kumantena. Amin ya rabbal alamin. Dina raga ngarayakeun salapan kemangangan oge dikaitkeun deui sareng maulidna hadratus syekh guru urang sadayana kersana pangersa Abah. Alhamdulillah ayana urang sadayana di dieu tangtosna nu pangheulana diciptakeun ku Allah nyaeta Nur Muhammadiyah. Jadinya disebarkeun deui ka para panerus-panerusna tugdugi cahayana Allah
Nur Muhammadiyah dugi ka urang sadayana. Alhamdulillah. Ayeuna urang niatkeun sasarengan dugi ka amaliyah Maghrib, dugi ka amaliyah tarawih siap ya. Ulah lanjut ka cenah. Geus tapi malah akibat duga rek kabur utama. Ngan mun kabur, ngan kukur menang bajigur. Mun kabur teh heula mah. Mun babarengan mah sadayana urang berjamaah hiji ba'da namana akibat urang ngadoakeun ka guru urang sadayana nuju maulid dina sasi Ramadan ayeuna. Ku acara prosesi maulid pamirsa hadrat Syekh di madrasah Tanah Firaudah nu diaya di wilayah Ciamis. Palang lagi sadayana urang nuju diajar sebagai seorang salik. Ya. Urang nuju naon salik-calik. Nah, ada salik. Nuker suruh seorang salik. Ya. Numutkeun keterangan urang kuningna. Awal dini ma'rifatullah. Awalna beragama teh kudu ma'rifat ka Gusti Allah. Ye keun heula sing mapaeun cereng. Mangganggu. So, bisi cukuran tadi pilihan teh ku urang. Anu beureum anu hejo anu beureum nu gambar kampak mana anu dipilih ku urang dina bulan puasa geus kajejengan nu beureum teh yang diasupkeun yang kududungan ditahan dirapet ya cicing cek mainan musti cek duit 100 ribu aing teu sabar hayang asup kana kenceleng kudunungan aing ditahan-tahan da biasana ulah mah ka moal ayeuna kana kenceleng ukur duit teh 2000 jeung 5 asapnya teh musti dina bulan puasa mah cek bulan teh pang alusna we kitu ya. Nah, sekian sih nabi kamana urang kasalukeun aya program di dieu teh eta nu terkumpul tanggal santunan anak yatim nu ayeuna teh mugia we terkumpulnya amal-amal urang disalukeun teh ku pihak DKM di dieu tanggal santunan yatim piatu dina daraga dina sasi Ramadan nu kahiji. Wihade karena bahasa utami urang awal-awal urang dina beragama teh nu kahiji kudu ma'rifat ka Gusti Allah. Aye ma'rifat ulina tuh ma'rifat sering oke lain ma'rifat saapa majikanna paripat ma'rifat ieu mah mun diartikeun kuna ku bahasa urang mah nya eta kenal ka Gusti Allah. Dengan ukur apal? Benten teh apa jeung kenal? Benten. Cing-cing ayeuna. Tu eka bersih prof. Benten. Cing. Ayeuna apa jeung kenal? Ku bahasa Sunda beda. Benten. Taruh ayeuna urang aya teh artis anu kumuran dipika kenal, dipika resep aya, mun dilalaki aktor saha kira-kira ieu mun resep ulah Primus Lengkong gua mun awewe saha misri cekokong masyaallah cekokong.com aya nu resep ka Asanti aya kana pangurbah aya tah geus we urang we
Udah terancam kan ada ikat cekokom sem. Ya, terkena cekokom dengan si Sule misalkan. Ya. Apakah si Sule? Meningat sebenarnya. Si apakah cekokom? Terang. Tapi wawuh de urang kaki kokom jeung cekokom mau kaula. Nah. Jadi karek apa encan? Wawuh. Kita teh keur urang diajar mah takdir bab makrifat ya. Jadi tercukup urangan ukur apal, tapi sing dudidengkan wawu kenal sadawana itu. Amun ayana nuuninga kacil kokom cek sabagnya uninga karena udah kacil kokom teh hiji ayah nuuninga karena ngarana wungkul kacil kokom teh. Mana punya rame-rame teuing eta dina medsos, dina TV, dina naon cekokom deui, cekokom deui. Dibarengkeun jeung Abah Jujur, cekokom deui, cekokom deui. Karek apal we kana ngaran. Apal kana ngaran teu cukup. Amun apal kana ngaran teh muncul bahasa Arab mah nya eta karek makrifat asma. Sabab dina lafaz Allah nu kedah urang uninga ngandung hati tauhid ketauhidan urang sadayana nu kedah apal teh jeung wawu jeung mano teh nu kahiji kudu apal kana makrifat sifat makrifat afal makrifat nanti asma asma urang asma afal sifat dan di mana we tah urang. Jadi opat hal eta tina Allah teh. Ngan urang mana heula anu kahiji, tadi kaceuk kokom teh apa kana ngar? Berarti karek wawuh jeung nyao kana makrifat naon? Asma ari asma teh lain sesak napas. Tapi uninga jalan kami teh wungkul. Pon kitu urang ka Allah. Aya nu karek apal kana ngaranna wungkul. Jenengan Gusti Allah bahkan diuninga nami-nami Allah anu saek naon disebut Asmaul Husna sabariji 89 dikawitan kumaha Ur Rahmanur Rahim Al Malikul Qudus Assalamu Mukminul Muhaminul Azizul Jabbar Al Mutakabbirul Khaliqul Bariul Musawwirul Ghafarul Qahar Al Wahhabur Razzaqul Fattahul Alimul Qadirul Basitu dan seterusnya pokoknya. Eta teh, eta teh naon asmaul? Urang apal kana naonna jeneng-jenengan Gusti Allah, karek sebatas kadinya berarti urang karek apal kana makrifat asma. Nami-nami Allah, aya asmaul husna, aya asmaul husna. Jeung diketahui bahwa nama Allah tidak hanya dalam Al-Qur'an, tapi dimaktub nami Allah aya dina kitab-kitab samawi anu sanesna. Termasuk dina Taurat, termasuk dina Injil, termasuk dina Al-Qur'an, dina Zabur, nami-nami Allah sadayana dikumpulkeun dirinya nu mangrebu-rebu nami jenengan Gusti. Mun urang mempelajari tentang nama Allah dan tahu tentang nama-nama itu, berarti kita sudah mampu bermakrifat asma karek apal kana nami. Urang diajar eta diajar karena nami Allah Asmaul Husna kena sok ditalar urang ngan pinter keneh budak patang kolot adik kolot mah bar kabeh bubar poho kabeh sok kitu urang mah ya pantak ngaji mah sok tarila dan tara diapalkeun gitu rumah mah saya nama faktor U beda baheula mah nalar sakecap ge langsung kumaha apa hayuna kumursib dibere doa nu pasti diijabah nu mana alhamdulillahilladzi fadlana ala kasirin min ibadih mu ini lamun ibadih sakuweuh jeung dia tuh ngapalkeun eta ge pade sabaraha kali eta ya mun bae tok maca ngukur sabalik sakilas asup karena memori urang teh. Nah ayeuna sagala asup kudu dina pikiran urang mah. Ya, gegedena mah hutang. Nu ngahyeutkeun kana apalan mah. Can datang karek entas mayat yeuh, can datang deui, eta ngapakeun boro-boro.
Nah halangan tadi sekolah di dan budak menterusan itu celakan terek mantak ke budak alusna ke urusan ngaji tina bab-bab anu sejena talalan utama nakir sama ke budak mah dan kurang apa kan nawar ayu nate ladang bae toh kurang ke ngaji di mana di musola di mana di masjid di mana di tajum tajum teh balai kamangnu kupalpuh kene ke jabat tahajim abi ge ke budak di bawah ku aki pernah di hulun malo ya make palpuh balai kamang di jeung dirinya ajak urang ke budak leutik di budak ayeuna abdi kitu di bawah ku aki salat salat di bawah dina palpuh teh da nya we nasi aki ngeubaan eta di dinya salat berjamaah kaya kacarik pagelaran salat teh dina palpuh teh harusuk berlama adik dulu teker sujud teh curik ini pencet deh dan kaki abis panjang jangkota si loe maka gencet tau na jangkota kena jok suga lebih musuh kacepet bahwa maki tuh air mah gesni mah air mah karpetna ges palus halus mantap cena asapnya weh mau sholat ke masjidin haram teh khusus nawan karpet ngek kandel itu digunamanya ya karpet mesin kandel tuh jantar wihande tina bakuran ngerangkin ngeliatin masalah asma-asma kita lancar keneh diajar ke budak bahkan dibandingkan ke ayina orang di sekolah ke sekolah kembali kita bakula pernah diajar paling itu pernah diajar tentang mengenal nami-nami Gusti dan nami asmaul husna dan seterusnya makrifat asma. Karena ini kudu marifat kalau misalnya Allah dikenali tentang makrifat sifat. Contoh tadi karek kacil kokong apa kenangaran ayah nu uningnya sifat kacil kokong itu oh cokokong apa siapa wuna jeng cokokong etak beli natak nepi tengka seri cang ngacai kalwar cai mah lain cekokong karena tak etak des apa des maripat karena sifat tak ece cekokong ayo lah kalau gitu kan kurang uninya karena sifat-sifat Allah jika aku maha sifat Allah ayah sabarahan wajib di Allah ayah sabarahan anu mustahil di Allah ayah sabarahan menang di Allah terang udang diajar ku tauhid anu etak dikumpul ke bina apa idul iman sobat tinggi di mana tak tak kumpul hari apa ina iman eta ayat 50 20 anu wajib di Allah 20 anu di Allah terus ijinu di Allah jadi jumlah 40 hiji terus 4 nu wajib di Rasul 4 nu hiji nu menang di Rasul jadi jumlah nah salapan salapan sarang 40 hiji jadi jumlah sanayana 5 tuh eta diajari lah eta ayeuna mun ditanggal kitu cenah sahur jasa dulu baheula kolot ajengan bae ya kata kan lu diajari eta nu wajib ya Allah nak kaya pamenan tadi tegas apa secara kan tadi 20 nu wajib 20 nu wahana benar ka hiji tarus ogena sami ma'rifat tarus ogena wajib di rasulna sama wajib mustahil di rasulna sama kan gitu di jumlah jamai jeung jebleh atuh naik sabaraha aya 50 dibagi deui mana 20 wajib teh tolong we laguna kaluar teh mah ulah ulah mah teh pinter dibelalang budang dingan atuh jadi apa ngan jamana beda jeung ayeuna pangalaman berlagam ke usum naon ayeuna naon baheula mah ke usum teh kieu jing tolong tok jing tolong tok jing budak tok pak haji Usman berat itu neng gerak nyaring bisi palai bujur uci hiji kan darinya bujur deki dan bako muhola patul lil hawa disi iya
Ilmuhu binafsihi wahdaniyatu roiroda ilmu hayat sama berserta lakodilan muridan aliman hayan samian basirot mutakari. Nanti tak stop kalau kongjing ya tak. Ya tuh dinyanyi kedepik kehamana wujud bidang bakal muhal patuh lehwani sih kiam muhum binafsihi wadah niat kudar donat ilmu hayat sama basal kalam kudar muridan aliman hayat masalah muka bangku di apa tahis apa gitu kita teh nominal kita sifat-sifat wajib di Allah apa undang gitu dipelajari kurang alhamdulillah tuntas kalau tiba kurang mengenal sifat Allah hari wujud dengan ayana gusti yakin ayana Allah yakin ayana ayat cipta anak-anak ayat belawan anak gitu ya tuh dijabarkan wujud dengan hidang teh kumaha diartikan ya. Mualafatul lawan isi beda jenuh anyar teh Allah teh naon urang teh makhluk Allah tidak kumah diterangkan hiji-hiji lah lila eta ngaji teh bab tauhid teh nu di pasantren permiti mah diajar kitab tijang terus tijang eta diterangkan hiji-hiji nu 26 tangga teh mengenal we nu kitu teh ma'rifat sifat alhamdulillah. Nah, ayo nanti naik tangga belajar-belajar kalau ikut ayah dia ada tentang ma'rifat sifat nu katilu ma'rifat iman digancakna ma'rifat af'al cekokom dewe ya cekokom ya tadi bisa apa sifat cekokom ayana af'al teh padamelan padamelan cekokom teh naon sambal biji musik dua belum sambal tuh pokoknya cekokom lah bisa apa lah cekokom apa maka gawean cekokom dilatih itu gengges apa karena al-al-al pada mulan pada mulan cekokom urang nyaho karena pada mulan cekokom cek bahasa Arab mak ngarana teh eta teh ma'rifat kalau kita bayaran kumaha mengetahui tentang al-al Allah pada mulan Allah kalau pada mulan Allah tak eh kaluan kecaman pareto pada mulan al-al Allah ayat urang nu diciptakeun ku Allah namina makhluk Allah diciptakeun namina khaliq sadaya nu aya di dieu eta teh pada pelan Gusti mengenal tentang pada pelan Allah sadaya nu ngayakinkeun di dalam Gusti Allah itulah yang dinamakan dengan mengetahui tentang apa af'alullah pada pelan Gusti Allah tah eta salah sawiosna ma'rifat af'al saeutikna dan aja yang paling itu kadinya nutilu eta ya kadara eta nalika bahasa ngaji nutilu teh hiji asma ngaran dua sifat katilu af'al padamelan nami sifat kagawean nami sifat padamelan kaanggaran eta tah anu terakhir ieu nyaeta ma'rifat dzatullah ma'rifat dzat kudu apa kana dzatna Gusti. Aduh, iya kumah, ma'rifat dat mah. Iya mah urusan anak, karena ma'rifat dat iya, lamun cek dina keterangan mah tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi dzatillah. Tek mikir anjeun tentang sadaya kadamelan Allah, tapi kamu coba-coba mikiran datna Gusti. Berarti lain urusan otak, tak. Tapi naon, mun hayang ma'rifat kadenya, wala anak urusan anak geujeung rasa. Jadi lama kurang, ayah nah yang ma'rifat dan al-il, ayah beberapa orang menempuh ke semua ma'rifat dengan cara yang berbeda dan cara nah kumaha Allah ngajirinna. Ayah anu langsung karena ma'rifat dan anu mengetahui tentang rasa bagaimana keberadaan Allah dirasakan oleh kita, itulah alun toriqoh. Jadi ayah anu ngajirin langsung, dari ajar saya tak mengalami nama Allah ke apa lu, wujud kita punya Allah. Ditanyakan tentang asmaul husna seperti duka, tapi eta dikirna ngarasakeun Gusti asa ditutup ku Allah, asa dipensel ku Allah. Ujung kadinya loncat diajar nanti lu ceroboh ka dieu. Nu ieu teh kaewati nu ieu tapi kana kaopat langsung duk ka dieu. Leres. Duk ka dieu. Aya nu kitu? Nu teu diajar di aya? Iya. Aya nu diajar kitu tapi teu lempik ka dieu.
Kebanyakan orang di sini nu berdisiplinnya mau punten nyantri lebih ke tadi ampun. Tapi nanya lebih ke rasa iya banyak anak awal di jalan anu itami iwati ngelakuan toriko di dia kan. Kaya mereka datu. Jadi nutiu anu iya mah kan apa aku sadar anu anu ker di awal jalan aku kok mau nyantri mah. Nah ayo be kau jalan-jalan langsung ke dia tanpa melewati yang sakapangan bahan dia tuh nutiu kayak sakapangina ya. Mudah-mudahan itu begitu maksudnya, tapi lumayan itu harusnya kumaha dengan terima kembali orang tidur hula, eh nu tidur hula halus tapi mah nu ulah sateran ngan ukur tapi kadi dia kadi tenar, nu di dia cicing ogenan ulah ngerasa cicing gelah merasa na, tapi pahami dulu yakin. Jadi muncul di kuliah mah nu iya pelajaran bis universitas nu iya SD SMP SMA atau bis jujukannya ulang tuh apa pelajaran iya bingung oh kumacarana ayat kelas ampulan kuma kelas ampulan teh nyokot pelajaran kalukur nu kahanap nacan di bawah milu kahana gitu ayat iya iya kuma tahap kebiak biaya, kebiak umur, kenal diute, kadiute, dah cerita toriko teh, pula asuh cerita toriko, etam aja pagal biar melihuloh, eh, tak kambat teh tu etam lahir, nanti nepi karena berasa, lemah beruntung, masangrer kepatilah, komander, tapi kesudahan dulu ya sah kobi, etam sumuran kuana, gus tincak dana ya murah. Murah sama rifat dan Gusti Allah ngerasakan lain mikiran dan Allah tapi merasakan keberadaan Allah subhanahu wa ta'ala dan anak-anak karena ayatnya Gusti Allah kunaon alatna kudikir jahat dan mikir oh mikir hati itu untuk merasakan keberadaannya Allah ketika itu jantung kurang sedaya nekal Gusti Allah saat itu pula kita diawasi oleh Allah saat itu pula kita merasakan Allah berada bersama kita semua kira-kira yang bareng ke Allah di dalam taroni fajam isi fayna bismillah yufarikuni dimana-mana engkau tidak bisa melihatku fajam isi maka hujamkanlah namaku fikotika dalam hatimu fayna bismillah yufarikuni sesungguhnya namaku tidak pernah berpisah dengan datu. Jadi nami Allah mak ngaji di majun datna. Jadi ketika orang memanggil di nama orang, eta teh sang jendak Allah. Jadi urang teh geus sarasa sarasa jeung Gusti lain urang ngaji na urang makhluk jeung leuwih tidak mungkin. Ku tahu ge Gusti mah has. Moal mungkin urang diciptakeun Allah ngahiji jeung Gusti maksudna ngahiji di dieu teh ngahiji rasana satu frekuensi, satu channel. Satu nomor sama Allah subhanahu wa ta'ala iya mahal ma'rifat anu iya iwa di jalan sana enak oyo menambah karena iya mah nyaita tuh dari iwa itu tampil dikir pun dikacukokom ke mahdaba berasa berarti tadi apa nami cekokom apa apa sifat cekokom apa apa pagawana apa tapi yang cekokom rasana apa itu kudu dikawin. Cekasana terlalu dihijikan dari kawin ditikan orang obyek nah yang rasa amalan naon baik pun ditikan dihijikan guna etak kawin dikir itu cekasana walina sakwani uro namun nikah kuda ya naon ayo wali ibadah dia mengalikakan uratnya ayo wali wali uro alhamdulillah sehingga nanti ucap umur lalu sama oh ini aja pokok-pokok dasar pokok mana-mana goyangnya misalnya oh pokok-pokok dalam tahapan yang apa habis jadi pengajikan kuning gitu okeran ayu dan kurang lawan ngapa hanya dan tolikor nah jadi ngerasa nanti kalau penikmat ih alhamdulillah saya bisa nyanyi jadi ngerasa cekurang muncul kasar lah bisa entah lain mitah Allah lah kehadap punten ya seribu punten ngemana anak pada pados nah kalau bukan ngabenten ke antawis kurang lagi di Allah tangkos mustahil antawis makhluk diizinkan secara Allah lengan rasa nah nuh akhirnya ketika orang merasakan keberadaan Allah disalah muncullah murokoba nama cina
ayo mau kuatnya rasa ditetep di pancaran kugusti mahal etate paparin di Allah ngalakungan semut kurang syukuran ayuna kurang menang cahaya Allah lewat semut sih ayuna curah dan doa dan guru kurang senantiasa panjang usiana berkah sadawana sadayana salah minah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musrik panjang umurnya. Bismillahirrahmanirrahim. Para warga sadayana, tawis urang syukur ngagadungan Syekh Mursyid anu juru selamat urang sadayana anu parantos nyalametkeun batinia urang sadayana karaos panginten ku urang dina nalika aya masalah, dina nalika aya permasalahan, selalu anjeunna bantos lewat dikir urang kamangtenan. Kuhalna eta dina dangdut ayeuna
Hayu urang sami-sami ngadoakeun ka anjeunna. Datang tosna mah ari doana mah anggur pengguruk doa aya di anjeunna. Nanging kawis urang syukur ka Allah, syukur ka anjeunna, urang buktoskeun paling henteu ngabuktoskeun ku ayeuna di nagaraga Maulid anjeunna anu ka dalamahiji. Mugia pangersabah guru tercinta urang, mugia pangersabah penolong urang secara thariqah hakikatna Allah, anjeunna senantiasa dipanjangkeun usia tunjang. Amin. Disampurnakeun kasehatanana. Amin. Tapi keberkahan sinarang karomahna. Amin. Antosna luber mah moare kamana mugi ka urang sadayana. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi nasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Manawi kagungan suanten abah nyalira anu ngadoakeun di Maulid aya teh. Terang ibu sanes terang, saya usut terang. Sarang atunya. Tapi emot-emot ayeuna uitkeun deui punten. Kapalawargi sanes ngarayakeun naon ngarayakeun syukuran urang kenging. Cabe ayeuna nyepan kana diri urang. Sadayana tungkul kana manah urang. Jasa guru ka urang sapertos kumaha. Ayeuna curahkeun hadirkeun mursyid urang. Ayeuna sina hadir. Yakin sumping ketika urang robitah ka mentena. Ungkapkan rasa syukur urang ngaluhungkeun tina lubuk hati nu panjero. Cobi ya hadratu syekh assalamualaikum, ya habibullah assalamualaikum, ya sayyidi syekh Muhammad Abdullah sallallahu alaihi wasallam, tahiyyatan minna ilaika wa rahmatullah wa barakatuh. Abah abdi sadaya anu hayang diangkat jantan murid pangsa Allah dina dagat ayana Allah nuju Maulid dina sasi rondon ieu abdi sadaya anu kajasaan sanes kantengan pangsa munggu kurtiasa ngadoakeun bari doana ge tetep dihukum didugikeun ka Allah. Mugia Abah dipanjangkeun yuswana, disehatkeun sarua. Abdi kacida butuh kehadiran Abah salawasna. Teu biasa mulang tarima ka pangarsa. Iwal abdi ngadoakeun ku berkahna suratul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir Rahim. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mana selamat ulang tahun kami ucapkan, selamat panjang umur kita ulangkan, sejahtera selamat panjang umur dan bahagia. Amin. Amin. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Alhamdulillah ini syaitan rajin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Cepat lagi mangga disimpulkeun wae nu jelas ieu persembahan nya kanggo hadrotu Syekh Pangersan Abah kasepuhan aji apunten nada simbolis wae anu dijantemkeun ayeuna dina bakit ayeuna mumpung aya ka aji ka pangdieu pancen prosesina keun di bantos kanggo naon naon kawan potong kue. Ada apa? Oh, ayo.
Iya. Hari itu mau apa? Jadi pasti kak. Tahu berusaha. Orang sedih buat apa? Jadi pasti kita cuma mau berusaha. Bagikan ngalap berkah nang ngalap berkah pagan ibu rela potongan lah sesi maulid pengasih pengawas terus tengse nah terkenal ke sate jamaah terus menjunjung di acara baik marit moral materi maupun segala rupina pemudi sedaya kasihan di kedus berlibat ke depan yang sebenarnya buat hal sedang di biasa di sana gede saat dayana dina waktu maulid ke tahun ini insyaallah dina sesi September kurang boleh biasa maulid lalu dina bulan Masehi bangsa apa mudah-mudahan di jam setengah di tiap-tiap madrasa biasa dirame gede sepertos biasa lagi